Aduh, si bos ngambil jadwal padat banget, parah. Iya, aduh, capek banget. Mana ya di Pamulang, di Ciputat. Udahlah, yuk ke rumah gue dulu istirahat. Wah, can kita kira dia tuh belut. Oh, Pak, sawah. Sawah. Ah, Oke, sawah. tuh kan, urang lah yuk. Yuk. Eh, saya. Oh, tuh kan jam 7 oh. Ah, oh, ayo. Beh, ayo ya cici tuh. Ayo, ayo. Kurang samperin yuk. Ayo, ayo. Ayo. Eh, Cek, mantap satu aja. Ya kayak tanya habis ngapain? Ya habis latihan lah. Oh, jutek amat sih ditanya. Eh, Ci, kayak bau apa ya dari tadi? Bau apa? Kayaknya bau sampah deh. Kalau enggak kain pecah nih kayaknya. Eh, iya, pergi Wah, aja. dia barunya. Kopi aja mana ya? Luar biasa. Cek, sombong deh. Eh, alah. Isi anak jeung alok kemarana boa sarua aing bingung ta budak. Aruh di imah bae. Hayang aing hirup di kampung mah kudu sarua jeung batur. Atuh salat-salat dohor meujana salat mah. Ih, heran aing ibu anak. Ku anak geulis kieu kokotaeun. Kemarana boa. Wah, man iyo iyo. Di marana sia? Ti tadi aruh bae. Kata latihan atuh bah, tah ieu gitar teh nyeueun. Latihan ngaji. Latihan ngaben bah. Jelema mah kudu nyele di kampung hirup mah. Lat, waktuna salat, salat. Ulah sama mah gitar kos. Ayo, ulah lalaki didengekeun abah geus ya. kitu sengutna. Ih, kitu tah budak zaman ayeuna. Tengah denge ka kolot, ya omong naon bae ge. Ulah didengekeun ego abah aing mah asa teu boga duit ti rempong sia. Emang aku sekajen teh jelas abah-abah mah. Oh, aing langsung SB lah mau mandi. Wah, ini seru ayo. Marana teh cici. Arees meureun ieu budak kecapean. Wah, pan iya ieu bobogaan ieu. Ieu nu nyieun males ge ieu. Ka ibadah segala ka ngaji ieu budak jaman kiwari ieu. Pare kos kieu. Udah piceun gue kajarian ieu. Wah, piceun bae ku kebon ieu nu nyengsarakeun anak teh, nu nyieun otakna katutup ieu nu kieu kos kieu ieu. Nah, naon kos kieu? Baheula ieu. Piceun kuing. Pada kemana sih jam segini belum pada datang gaji? Aduh, latihan. Padahal udah jam berapa ini? Dikit lagi mau konser. Cici lagi nih. Tuh, gua telepon dulu dah. Bos lagi nih. Halo. Halo. Ci, 3 jam lagi manggung di kafe. Jangan lupa sih Nadia ajak tuh. Sekarang, Bos. Duh, dadakan banget. Yaudah dah, nanti saya ke sana sama Dinda. Iya, Bos. Segera nih ke sana. Ya buruan, udah tungguin nih. Oke, ditunggu ya. Jangan lama-lama. Wah, jam segini aja bocah. Udah dibilang ini gimana mau maju kan kita. Udah kemana lagi nih? Woi, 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 bos suruh sana nego. Latihan sekarang. Kemana, kemana? Ke studio yuk. Ayo, ayo, ayo. Yuk. Ayo. Gue ngambil gitar dulu, tungguin. Oh, oke, oke. Woi, Kenapa? Woi, gitarnya hilang, Ibu. Waduh, diambil Bapak Haji nih gua rasa. Emang? Iya, ayo cari, cari. Yuk, cari lah. Ayo, ayo. Woi, ini gimana ya? Gue tadi gue taruh sini, gitarnya gak ada. Udah deh, gue duluan aja, takut si bos ntar nanyain, nyariin. Udah, lu duluan deh. Udah. Gue cariin gitarnya dulu ya. Iya, iya, iya. Hati-hati. Iya. Pasti Abah nih yang ngambil, yakin banget gue mah nih. Aduh, gue mah pusing, pusing coba Abah, kayak amat nih. Kemana Abah ya? Pastinya nyokot enggesnya. gitarnya. Gitar naon, Nok? Nu tadi dibawa. Bapak mah henteu nyaho. Bapak mah tas nyokot kayu di kebon. Eh, Nok dek ka mana di bae? Dek ngeband lah. Gitar leungit ya. Aing boga anak, ampun. Ku hese magahanana. Gitar hilang lagi nih mah. Udah telat main bos imah gua. Duh, pusing, pusing. Dia na cek lembur dulu tuh. Di sawah. Opa. Kumaha lamun aya anak ka ditu? Di handap. Ayo. Itu Cici kunaon? Nasi. Kosan sedieunan amat. Cici tuh. Itu. Oh, ayo, saya ke situ. Assalamualaikum. Cik, kunaon kok sedieunan amat sih ka jeleuna? Iya nih, pusing, gitarnya hilang. Gitar. Sabaraha duit sih? Emang mamiin buka duit? Ai, ulah darapun nya diganteng duit ya. Paling 300. Aduh, pusing. Oh ya udah tuh, kapan-kapan kurang rek dibelikan dah. Ditungguin ya, awas. Oke. Ya. Ya udah, nggak mau, males. Lagu. Iya, deh. Ditunggu gitarnya. Oke. Eh, dia buka duit teh jeung meuli kieu. Oh. Aing aya, ya. Oh, urang bantuan nyana. Oh, ayo. Di mana Nurbal Blurul? Eh, belutan di mana? Itu. Oh, itu. Obat tuh. Ya. Coba kieu. Mantap. Ih, eta naon we? Ih. Iya gitar. Gitar tanya. Wah, kebenaran iya, tapi hanya gitar oh. Ayo kan dulu. Kurang bikeun oh. Ayo. Bos, sorry telat, Bos. Si Cici mana? Nggak tahu, gitarnya hilang kemarin. Pakai hilangin gitar, orang konser 3 jam lagi gimana? Panggil si Selamat, suruh marahin ke rumahnya. Ya, Bos, ya. Tunggu, sabar. Cepat buruan, orang mau konser 3 jam lagi di kafe. Gimana sih? Duk duk ces, duk duk ces. Bos. Apaan Katanya tuh manggil saya, Bos? Iya, duk duk ces, duk duk ces, duk. Orang mau konser. Ya, atuh kita udah ini, udah gatel ini. Ya, gatel, tapi si Cici nggak ada ini, gitarnya hilang. Coba lu sekarang paranin ke rumahnya. Paranin. Iya, katanya gitarnya hilang. Oke, siap. Tunggu ya, Bos ya. Nggak usah marah-marah, tenang, slow, slow. Ya buruan, 3 jam lagi ini. Iya, siap. Udah saya lari. Wah, sama aja nih. Belum mau maju. Eh, bre, orang jajal. Ayo mau gitar, si anu nyanyi. Ayo. Satu, dua, tiga. Ayo. Ah, si bos yang rumah Cici, saya lupa lagi di mana ya. Apa saya nanya orang dulu dah. Kali ntar ketemu orang pada tahu. Ya udahlah. Dek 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 dek. Ada orang gitaran tuh. Kayaknya kenal tuh gitarnya. Ay, gitar Cici. Ah, coba paranin ah. Hai, Gondrong Fes. Wah, ini gitar Cici ya? Ay, boleh beli itu mah. Ay. Ah, nggak usah banyak alasan, saya udah kenal ya sama gitar nih. Ayo, situ ikut saya. Udah, kalau situ ikut saya kita. Ayo, mana? Wah, banyak alasan. Nolong gitar juga, pantas aja Cici nggak pernah datang ke studio. Yo. Aduh, kemana sih ini Bang Miun? Udah jam berapa ini? Lama banget, katanya janji mau ngasih gitar. Jam segini belum nyampe-nyampe. Lama banget. Tapi nggak apa-apa deh, lama. Yang penting dikasih gitar. Dia nyebelin, Tapi perhatian juga. Duh. Wah, tuh cicinya tuh. Ci. Kenapa? Ini gitar lu? Iya nih bener gitar gua. Kok ada di dia? Lu yang ngambil gitar gua? Berarti maling nih bocah nih. Tapi bukan gitu cerita sih. Gua kira lu ngebeliin gitar ke gua, tapi ternyata lu yang nyuri gitar gua. Bukan gitu ceritanya. Gak nyangka ya gua sama lo. Dasar. Udah ngaku lah ngaku. Bohong. Oh. Udah ya, udah tinggalin lu. Pergi aja. Oh, dasar. Cici anu kene bangga-banggakeun. Geus teu percaya nikah aing. Emang gara-gara gitar sialan. Halo dong. Oke, untuk Geretan Official sangat mantap. Mohon bantu untuk subscribe, like, dan jangan lupa loncengnya dibunyikan. Mantap.